Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum dangu sadayana, alhamdulillah petpang dangu deui sareng sim kuring. Mang aduy muhun urang ngadongeng deui kaum dangu sadayana. Dongeng hancak kamari nu judulna lalampahan si kuncir. Kumaha kabarna kaum dangu sadayana di dinten ieu, mudah-mudahan kaum dangu sadayana teh dipasihan kesehatan jasmanina sareng rohanina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kaum dangu sadayana, lalampahan si kuncir di seri anu kagenep kamari teh dugi ka Darmaji keur ngajak Kimenod. Kumaha tuh carios salajengna teh kaum dangu sadayana, mangga atuh supados teu nyangkolong kana waktos urang kupingkeun wae kumaha jojor carios lalampahan si kuncir ieu. Sok yuk. Emang si lain nyaho eta tempatna? Oh, nyaho tuh Den, tempat eta mah ngaran lemurna teh Lemur Cijambe Den. Tah ti Lemur Cijambe teh kakulon seutik didinya teh gunung gede ngaran teh Gunung Kulon Den. Tah didinya karaman aja gelubung ayeuna caricingna teh. Oh gitu. Ayo atuh urang ini tayuna. Ayo atuh Den. Tapi Den, lamun ini ayeuna pastilah nyampe ka ditu teh 2 poean. Waduh, 2 poean. Jauh atuh di tempat ieu teh. Oh, yo pisan atuh Den. Gitu atuh omongan si Darmaji jeung Kimenod teh. Ari si Darmaji ngageureng tes ngahatena teh. Wah, kumaha atuh nya lamun kieu mah. 2 poe temaning isukan teh. Di paguron aya tanding antar jago atuh. Kayak gitu mah. Kumaha atuh nya. Lah jadi bingung kuring. Lah aing segitu mah ke wae lah ka tempat eta mah dicampurkeunana. Aya nama urang balik heula we nya ka ieu lah ka lemur teh. Bebeja heula ka si Abah. Kitu atuh kerentesan hatena teh si Darmaji. Ayo atuh ayeuna maneh ke rumah ka urang. Lu ka mana Den? Ngilu we jeung urang. Oh, erek ka ditu ka Gunung Kulon teh Den. Lain ayeuna mau balik heula we yuk ka ieu tempat kuring. Emang tempat Aden teh aya di mana Den? Tempat kuring mah tuh di ditu di Padepokan Parebodas. Kebeug atuh. Kimenod teh kaget ngadenge tempat nasi Darmaji teh ayana di Padepokan Parebodas. Kusabab Padepokan Parebodas teh geus kahawancara kaum dangu sadayana ka mana-mana atuh di si Darmaji gen nyahoun. Oh, atuh Den, are Aden teh saha tuh? Geuningan nyaho eta Padepokan Parebodas. Kuring teh anakna pimpinan Padepokan Parebodas. Oh, berarti Aden teh anakna Mbah Ajud nya. Maneh nyaho gedean ka bapak kuring. Wah, atuh nyaho Den. Mbah Ajud mah geus kasohor ngaranna teh. Jago kolot anu pinunjul geus lawana. Bener gitu tah bapak kuring teh. Wah, atuh Raden gen meureun sir pantesan Aden jago kitu ngan ngalawan kuring tadi teh. Mun Aden niat ngandasa mateni ka kuring tadi teh wah geus pasti we geus bisa malila meureun nya tadi gen. Kuring lamun niat maehan ka si laing geus dipaehan di tadi ken. Ayo atuh ini. Ayo atuh Den. Itu atuh omonganana si Darmaji jeung Kimenod teh. Atuh maraneh duana teh ari ningalkeun tempat eta. Cak atuh kaum dangu sadayana urang tuna heula lalampahan si Darmaji jeung Kimenod nu maksudna keur balik ka paguron Parebodas. Ayeuna urang nyaritakeun kaum dangu sadayana nu aya di Parebodas, di paguron Parebodas nyaeta nyaritakeun Bah Ajud teh keur sibuk manehna teh narimaan tamu
peserta nu isukan rek niluan tarung adu jago. Eta anggota-anggotana teh geus mulai daratangan kaum dangu sadayana atuh Baajud gen sibuk manehna teh ngatur nguruskeun mernahkeun tempat caricingna eta peserta adu jago. Wah, iya sih bedul teh teu datang-datang atuh. Kuring jadi sibuk sorangan hari kitu mah. Kitu gerentesanana hate Mbah Ajud teh. Tuh sila kaum dangu sadayana manehna teh nitahan heula si Neneng, manehna teh titah ngagegero nyaeta Bimimin. Neneng, jik geroan heula si Bibi Mimin ka dieu. Cek kuring penting gitu. Mangga pangersa. Atuh kaum dangu sadayana si Neneng gen ngedenge diperintahku Mbah Ajud manehna gen teu leleda langsung wae indit ka dapur nu maksudna rek nyusul Bimimin. Terus sila kaum dangu sadayana si Neneng jeung Bimimin teh geus nyampe deui. Geus nepi deui ka hareupeunna Mbah Ajud. Tah pangersa eta Bimimin geus aya. Oh, jik maneh mah geura urus-urus deui. Geura atur tah si kieu. Hormat taramu teh ka dieu. Kadenya ulah aya nu ngecewakeun. Keteng ngerakeun ngaran kuring. Oh, mangga pangersa. Atuh kaum dangu sadayana si Neneng teh langsung ini wae ninggalkeun Mbah Ajud jeung Bimimin. Bi, kumaha eta si Aji ka mana tara katingali wae geuningan. Oh, pangersa manehna mah teristirahat heula ayeuna teh. Geus kusabab manehna kacapean geus ngalecai mani pinuh kitu dan mani loba ayeuna mah geus teu hariwang deui cai kurang teh. Meureun isukan mah giran masakna. Oh, alus atuh ari kitu mah. Ari si eta si Darmaji geus datang can Bi. Oh, teu apal pangersa sim kuring mah dah. Sim kuring mah tadi gen sibuk di dapur ieu teh. Beres beres lah yang waktuna isukan ameh teu ieu bisa ke eraan keteh lamun kumaha teh amun urang kurang mah da kusabab ngeun tamu ka pangersa teh loba daratangan atuh kuring yang tadi sibuk eta merean cai ka maranehna teh pancek pangersa kan kudu kitu cenah lain ulah ngerakeun ngaran pangersa. Oh bener Bi, maneh bener-bener ya bisa dipercaya ku dewek. Tuh enak kieu Bi. Eta si Aji titah ka dieu, tah titah mengkeutan eta titah tambang-tambangna bawaan ka dieu. Eta ke ku si Rex naik di beresan isukan jang panggung tarjago. Nah, itu mepet dengan si Darmaji teh geuna itu datang-datang. Aduh, dewek jadi capek sorangan kieu mah. Mangga pangersa sim kuring bade langsung wae atuh ngageruan si Ajinya. Oh atuh giru Bi. Atuh kaum dangu sadayana Bimimin teh langsung wae manehna teh ngageruan si Aji. Geus nampe ka dapur Bimimin teh langsung wae nitah ka si Aji. Aji, tuh maneh dititahku pangersa Mbah Ajud. Wah, emang kanaon kitu Bi? Maneh teh titah ieu cenah Aji, titah bawaan tambang eta rek nieun panggung cenah jang sukan ngadu antar jago. Wah, emang Bi, panggungna kudu gede Bi? Heuh Haji. Panggungna teh kudu gede, isukan maneh mah moal bisa nonton sabab meureun sibuk jeung kuring di dieu nya merean cai nyiap-nyiapkeun kadaharan jang eta tamu-tamu Mbah Ajud. Atuh Bi, pas kitu mah urang yang kudu ningali sakudung mah nya. Atuh Bi, urang rek ini tuh tambangna di mana? Tambangna mah tunggu saya di ditu, jika ditu bisa Mbah Ajud ngambek manten kateh. Atuh Bi, nya Bi, urang tinggalkeun heula. Atuh kaum dangu sadayana si Aji gen teu malirer kacape maneh teh. Da kusabab anu nitahna Mbah Ajud, kusabab cenah lamun teu diturutkeun ti heula mah Mbah Ajud teh bisa ngambek.
Terus sampai ke tempatna panggung kaum dangu sadayana nu dijieun gitu. Si Aji teh langsung wae nanya ka Mbah Ajut teh. Pangersa tah ieu teh tambangna mohon. Tah kadinya maneh teh ka mana wae euy, arek ketinggali ku uring. Wah, urang mah pangersa sibuk ngalancai we, tapi ayeuna mah geus benu euy. Ayeuna mah urang tinggal matuan di dieu mah nya. Tuh tah sok di dieu. Didinya tah. Tah jeung situ tuh. Tuh jeung si Nanang tuh. Si Nanang tah pikeun ka si Nanang. Heh Nanang tah ieu talina tuh. Atuh kaum dangu sadayana Mbah Ajut teh sibuk manehna teh mutar ngatur eta anu pagawena. Da kusabab biasana mah anu mutar ngatur teh anakna nyaeta si Darmaji. Da kusabab si Darmajina can datang atuh pagawean eta teh nyaeta ku Mbah Ajut. Mangga pangarsa ieu talina teh keun kukuring erek di talian kana awi teu paka ting-ting jos. Sia ngomong teh lila teuing. Atuh da kuring mah kieu pangarsa geus bawaanana ti lahir tumpak ting-ting jos. Wah, maneh mah euy ngomong teh kitu euy. Heuh ulah, ayeuna mah wang ieu keun heula. Yo pangarsa, kuring erek ieu heula nya, gawe heula nya. Wah, keun ieu kuring teh sing bisa ulah ngecewakeun ka pangarsa. Tuh jing kiru sia tah. Tuh jeung si Nanang tah, gebleg si Nanang kade mun ngomong jeung manehna mah ulah lila teuing, lumahna ngomong lila teh telepak we. Wah, moal tuh pangarsa, lamun telepak make urang di gablok eta ku maneh teh. Ya, mau dina naon. Mun manehna ngambek pijakeun ka dewek ku dipaehan ku kuring eta si Nanang teh. Tah Nanang, kirukeun sia lila ulah lila gawe teh kos ngomong. Sia mani lila pisan ngomong teh. Mangga pangarsa kuring siap bae. Ayeuna mah kuring rek mulai digawe deui tumpak ting-ting jos. Tuh kan pangarsa nilila euy. Atuh kaum dangu sadayana si Nanang jeung si Aji teh langsung wae main teh bat-bit digawe nyeun panggung. Atuh nu digawe nyeun panggung teh lain si Nanang jeung si Aji wae. Da kusabab anu nyeun panggung teh loba anak buahna jeung muridna eta si Mbah Ajut. Mang, maneh di dieu geus lila mang. Gitu nanya si Aji ka si Nanang teh. Maneh teh nanyana ka kuring lain tumpak ting-ting jos. Atuh mang, urang nanya ka maneh, mah nya urang nanya ka saha atuh euy. Kuring mah geus lila di dieu teh baheula kuring miluna teh lain jeung Mbah Ajut tapi jeung pimpinan Parebodas ieu. Wah, mang, ari pimpinan Parebodas ieu saha gitu mang? Ari pimpinan Parebodas ieu sia erek ngabejakeun rahasia anu geus dipikeun nyaho ku kuring sakabeh. Pan anu kudu nyaho ieu mah ngan kur anu geus nyaho pisan cenah. Sia yang dipodaran ku si Mbah Ajut. Kitu atuh kaum dangu sadayana aya nu ngomong nyentak ka si Nanang teh nyaeta si Didi kaum dangu sadayana manehna teh ngelingan si Nanang kusabab ulah dibejakeun nah saha anu mimpin paguron Parebodas nu aslina. Da kusabab eta mah rahasiasna anu kur nyaho teh ngan kur 5 jelema nyaeta orang kepercayaanana Mbah Ajut. Aji anu mimpin mah nyaeta Mbah Ajut. Kitu nya. Atuh kudu kuring nyaho anu mimpin Mbah Ajut mah. Kitu atuh kaum dangu sadayana si Nanang teh langsung wae marparerkeun omonganana. Da kusabab manehna dipolot ku si Didi. Manehna malin sieun ku si Didi, tapi sieun dibejakeun ku ka Mbah Ajut. Kusabab lamun nyaho dibejakeun ku Mbah Ajut mah
Mainna teh andona teh pasti nyawa. Aku sabab Bah Ajud geus ngancam kaum dangu sadayana lamun eta anggota anu 5 lamun wani ngabocorkeun rahasia eta imbalanna teh ku pati. Kitu atuh kaum dangu sadayana anu keur garawe nyeunan panggung jang ngadu antar jago isukan. Singkat cerita kaum dangu sadayana anu nyieun panggung jang tanding antar jago teh geus beres atuh karabehana gen istirahat heula termasuk si Aji teh langsung wae manehna mah ka dapur nyamperkeun Bi Mimin nu maksudna manehna mah hayang dahar cenah geus lapar kitu atuh. Bi aya keju Bi euy geus lapar dewek teh Bi. Haji maneh mah ngomong teh gen ayeuna mah kos bah encon make dewek-dewek sagala maneh teh. Bi poho urang Bi. Tapi nya tadi ngomong si Nanang wah urang mah pusing euy ngadengkeun teh. Ngomongna teh lila pisan. Kitu Bi. Eta mah atuh geus nganyahoan aya si Nanang mah ngomongna teh kitu geunan. Ngomongna teh bari tuh pakating-ting jot. Heuheuy dedeh eta si Nanang mah kitu-kitu teuing ya Haji. Bi urang yang tadi lah nurutan ngomong gitu tapi orang sieun euy kayak si manehna kasinggung mau ka kuring mendingan orang manehna ngomong gitu ku urang mah heuheuh we Bi padahal mah teuing naon maneh ngomong naon urang teu puguh lah aku sabab kesel euy nungguanana manehna ngomongna teh meni lapisan ngeunaan Bi. Atuh emang kitu Haji manehna mah emang ngomongna teh geus kitu eta teh geus watakna geus dilahirna jadi dewek kuring gen baheula sejak papanggih jeung si Nanang teh kesel bareng mitinna kusabab manehna ngomongna kitu geuningan. Bi tadi euy kuring keur di alungannya keur nangan cai keur ngangkatan cai tama Bi aya kolot euy manehna teh baju serba buras geus aki-aki tapi manehna teh kos pendekar Bi manehna teh nanya ka kuring manehna teh nanya ka Wing cenah maneh nyaho teu ari tempatna paguron bare buras. Wah ku kuring teh Bi bejakeun we di dieu tapi kurang tanyakeun eta ngaran manehna teh atuh ngajawab Bi ngan kurinit we eta mah bisa manehna pas lumpatna Bi wah kuring karek ningali gen geus teuing ka mana tah jelema teh. Atuh eta mah meureun pingpinan paguron secen Haji meureun anu arek ka dieu maneh mah nya tadi teu ningali loba nu tutan darat kan. Bi tapi urang teu ningali manehna euy tapi teuing kunaon eta beungeutna teh Bi kos nu kabeulum sa Bi eta beungeutna di hidung tutung kos kabeulum eta mah kuring tua nih Bi ningali neuteuk beungeutna serem Bi. Saha atunya isukan kan bener Haji kanyahoan. Wah nya Bi isukan kan pasti nyaho beneun saha-sahana nya. Bener kitu Haji isukan kan pasti kanyahoan. Atuh mending ayeuna mah tahar heula tah ayeuna maneh tadi lapar lain. Wah Bi siap lah tapi ulah ayeuna nya Bi. Emang kunaon Haji? Waktosna seep. Kaum dangu sadayana waktosna seep. Insyaallah lain waktos urang lajengkeun deui lalampahan si kuncir ieu. Sim kuring mangaduy nyuhunkeun dihapunten bilih dongeng lalampahan si kuncir ieu seueur pisan kakiranganana. Atuh sim kuring nyuhunkeun dihapunten kaum dangu sadayana. Sim kuring teh keur tengah renah awak ieu nya ieu kan suara geuna mani bindeng kieu geuningan aduh pilek mani pusing lalieur kieu teh dah pokona mah sagala tapi kumaha atuh tos telami mangaduy teh teu medar ya daek teu daek lah kudu medar meureun nya kitu atuh kaum dangu sadayana meureun sim kuring nyuhunkeun dihapunten meureun nya pilih seueur kata-kata anu teu merenah jeung pokona mah
hapunten we nya kaum dangu sadayana. Sok atuh nu teu acan subscribe diantos subscribe-na etang-etang penyemangat ka Mang Aduy nya. Da subscribe teh cenah gratis nah sok atuhnya ada gratis. Atuh kaum dangu sadayana Mang Aduy amit mungkur amit mundur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.